Hujan gede anu karandapan di Kota Bandung poe Jumaah kapeuting nakeun ngabalukarkeun sajumlahing makam di TPU Cikutra Bandung urug. Mang belas makam kabawa palit, sawatara mayitna tembong patulayah di sisi walungan turta sawatara di antarana kabawa palit. Diwewegan ku warga, petugas di tempat pemakaman umum Cikutra Bandung poe Sabtu beurang ngaevakuasi jenazah anu masih kapanggih di sisi walungan Cidurian, Kelurahan Neglasari, Kecamatan Cibeuning Kaler. Hiji-hiji jenazah anu kagerus urug dibawa ku petugas pikeun dibersihan tur dimakamkeun deui di eta TPU. Cek petugas hujan gede anu karandapan di Kota Bandung poe Jumaah kapeutingnakeun ngabalukarkeun mang belas makam di TPU Cikutra Bandung kabawa rempag, balukarna mang belas makam kitu deui jenazah di lokasi kabawa urug, samalah sawatara di antarana kabawa palid. Pertama di bawah itu tuh yang lagi diangkat ada 4. Terus yang dari sini 5 tambah 2 7. 7 jadi 11. Ada 11. Ya. Ini kejadian kapan tuh, Kang? Kayaknya tadi malam karena malam hujannya enggak reda-reda. Terus dulu sempat longsor, terus cuman dipatok enggak dibenteng lagi. Akhirnya hujan 3 hari berturut-turut amblas lagi, lebih besar. Kesulitan dalam evakuasi hari ini gimana tuh, Kang? Kurang personil. Bulan puasa cuman itu nggak bisa ngelakuin. Kurang personil, peralatan sih. Tepi kaki wari petugas kakara manggihan 8 jenazah. Evakuasi bakal terus dilakonan lantaran di rong masih rea jenazah anu tacan kapanggih ka asup nu kabawa palid. Yuana Kurniawan, Bandung TV.